Oke guys, kembali lagi bersama saya. Ya teh, abi teh bade ka ondangan di kampung sebelah, tapi kehalangan ku Citarum. Nah, kampung abi di dinya, ondangan di belah situ. Jadi si akses teh kudu muter si akses teh si kudu ka jalan raya heula ka dieu, si jalan raya muter ka ditu ka Raja Manala, di Raja Manala muter deui ka Pasir Ucing, muter deui perjalanan 50 menit gitu. Jadi kudu karunya sugan ku Pak Dedi gitu dibangunkeun jembatan ku Awi di Lembur Abi ka Lembur Citemong eta gitu. Padahal paeunteng-eunteng si kampung teh padahal mah ku kampung eta teh kan aksesna nu hese. Jadi muter kapaksa. Jadi kaburu mereka pemajikan kaburu luntur manten erek dahar parasmanan teh kaburu luntur sugana tuh ku Pak Dedi pang nyeunteun jembatan ku Awi we. Jadi teu muter di kampung sebelah teh kudu muter heula ka dieu. Tuh ya make up istri abi kaburu luntur ku kesang erek parasmanan teh dan setengah jam teh kaburu luntur manten. Mohon Pak Dedi lah di kampung Buni Ayu ka Citemong gitu sugan ku Pak Dedi dibangunkeun.